Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Para mancomania, salam dunia, salam dongeng Sunda, salam tepas Sunda. Patebang dangu dei sareng aki di udaranya langkungan kanal tepas Sunda. Dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda anu diasuhku Kidagar. Urang raskeun hancana katuna dina jejer lakon nyaeta kiamat di Pajajaran. Ya dongeng teh rekana wadadang ka di Bandung ayeuna tos dugi bagian anu ka 38. Daramang sadayana para mancomania, alhamdulillah pami daramang manyah. Mugia sadayana tetep dipaparinan kasehatan lahir sinareng batina, dilancarkeun rizkina, dijembarkeun manahna, digampilkeun sagala urusanana. Amin ya robbal alamin. Kangge pamirsa anu nembean manco, nembean ngadangukeun hatenapi nembe ningal ieu channel, mangga ulah asa-asa di-subscribe wae nya, ditoel palebah tombol loncengna. Supados aya notif atanapi beja kana HP-na upami aki narasikeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana para mitra kaum dangu di mana wae ayeuna nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Mugia silaturahmi urang ieu aya dina ridona Allah Taala oge aya sakedikna nilai ibadahna. Urang sesarengan silaturahmi bari jeung hiburan bari urang ngareuh-reuh seni dongeng Sunda. Ditinggal karuhun urang sadaya seni dongeng Sunda teh di jaman buhun, di jaman dongeng sakadang kancil, sakadang monyet, sakadang careuh nya. Pokona mah rupa-rupa teanya. Hid kebuyutan tea kapungkur mah nya. Tah dugi ka ayeuna dongeng-dongeng Sunda modern. Supados tetap ayah, tetap nanjir, tetap waluya di negeri Nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Urang teraskeun hanca dongengna. Parsamakna atuh sor bajigurna sareng langsing oge katimusna. Mangga kaparayun sadayana. Prung ah. Eka Wira hari tangga gajleng maju perup nangga diustarik ngarah kana dada Kuntet Cakil. Kuntet Cakil tenyingkahan kana parajangna Eka Wira manehna sapinuhna percaya kana ilmu weduk karetna. Hiuk habak konyanyod nyoy celeng awak Eka Wira teh kalahkah meceleng malik ke tukang sewaktu tenggelan nangga hanca kana dada lawan. Karak ge cele pisan suku Eka Wira bisa nincakana lemah geus datang deui galombang angin tarik anu kaluar tina kebutan kipasna Kuntet Cakil. Eka Wira gentak ngajaul ka luhur tuluy salto dua kali di luhur pikeun nyingkahan galombang angin anu rek ngagulung ka dirina. Tapi Kuntet Cakil langsung nyusul tepus ku kebutan kipasna ka arah luhur. Hiuk seor gelebug galombang angin tarik ngagulung ka arah Eka Wira anu keur salto di luhur. Atuh puguh we, awak Eka Wira teh langsung kasapu ku angin tuluy meceleng jauh nubruk kana tangkal kai.
Sanajan awakna sapasiksa eka wirang uniang hudang, sikun tet mibana ilmu waduk. Tapi aing teu sieun ku ilmu wadukna sabab aing mibana tenggelan pupul bayu anu bisa meruhkeun sakabeh ilmu waduk. Tapi aing hese pikeun ngadeukeut sabab manehna tuluy-tuluyan narajang ku angin nanti jarak jauh. Kudu dilawan imah ku keris panglebur setan. Geren teh satena Eka Wira. Seret Eka Wira nyabut keris pusaka warisan ti guruna nyaeta Kiai Malabar almarhum teh. Keris eluk tujuh teh ngempur hurung cahayaan sinarna bodas semu hejo. Dipentaseun Eka Wira kuntet cakil kebutkeun deui kipas saktina. Ayeuna mah bulak balik, glebug glebug, seor seor, dua gelombang angin anu leuwih badag ti tadi. Jeung leuwih tarik deunga dius ka arah Eka Wira. Eka Wira kunyam-kunyam bari ngantelkeun keris kana tarangna, tuluy gentak keris teh diarahkeun ka hareup. Barasat. Sinar bodas semu hejo anu matak silo ngabarasat mapag kana datangna gulungan angin. Wus, wus, barasat. Jeger, prai. Dua gelombang angin perai sedangkan sinar bodas semu hejo terus ngababad garah kuntet cakil. Kuntet cakil ngerenjak rewas gancang manehna ngababadkan kipas tapi kenaki sinar anu datang. Hiuk, prak, brai. Kipas hideung andelana kuntet cakil ancur paburantak. Sedangkan kuntet cakil awakna maclang ka tukang tuluy tibanting kana lemah. Awakna kuntet cakil teh bener-bener kuat, manehna ngajenggelek deui hudang tuluy masang kuda-kuda anyar. Kuntet cakil kunyam-kunyam mapatkeun ajianana, dua leungeunna ranggah tuluy didorongkeun ka hareup kelebug. Aya angin puyuh liliukan bari dibarengan ku haseup warna hideung muih narajang ka arah Eka Wira. Ieu anu dingaranan elmu nyaeta silalatug angin gaib. Haseup hideung jeung gulungan angin puyuh teh lamun tepi ka ngagulung ka Eka Wira, Eka Wira bakal leungit wujud jeung awakna sarta dipindahkeun ka alam gaib. Eka Wira ningali kitu gancangnya kalepageuh keris panglebur setan bari nyalureugeun sakabeh tanaga jerona. Manehna apa lamun tenggelan silalatu angin goib teh bahaya naker. Bahaya pisan lamun seuk tepi ka dirina. Tapi manehna nyekelan keris panglebur setan anti sagala elmu anu datangna ti setan jeung ti alam gaib. Bari ngagerok keris digentakkeun ka hareup barasat sinar hejo matak silo ngabarasat mapag datangna angin jeung haseup hideung. Wes barasat jeger bledug biar. Dua kakuatan bentrok di tengah jalan sinar hejo angin jeung haseup hideung paburisat tuluy peurai sakabehna. Eka Wira masih ajeg nangtung di tempatna sanajan awakna katempong ngageter hebat. Sedangkan kuntet cakil dadalik degan, bari tina salah bibir nangalai getih hideung. Eka Wira ngasupkeun keris kana sarangkana tuluy ngablesat ka arah musuhna. Tenggelan pupul bayu geus diwatak dina peureup katuhunan nu ngadius tarik ka arah musuhna. Nu ditarajang teh kalah nyerenge. Nyengir sabab kuntet cakil teh percaya pisan kana ilmu wedukna. Atuh hiuk jebrod. Uwut. Kuntet cakil ngacerit tepi ka les-lesan. Rumpuyuk blug awakna kuntet cakil ngarumpuyuk rubuh kawas kapukaibunan. Kuntet cakil ngalungsar awakna karasa leuleus satulang sandi kawas taya tanagaan.
ningali dua baturna rubuh. Dewa leweh anu tarung padungdung ragot ngalawan jawara perang Dewi jadi galider. Hatena ngarancabang ngalawan saurang bae dewa leweh teh ngarasa ripu sabab sanajan lemor tapi karasana pikeun dewa leweh mah kawas tarung yang hareupan musuh anu nyekelan dua pakarang. Sabab dampal dengan kenca katuhu musuh na teh seukeut na nandingan pedang. Aduh, aing masadara di kieu. Aduh, itu si kelawak jeung si kuntet teh rubuh geningan. Duh, cilaka kieu mah. Aing kudu nyelametkeun diri heula ya. Sangkan bisa laporan ke Prabu Samaga Hajaya. Namun aing tetep ngalawan. Komo mun tiluan anak deh bisa modar meureun aing teh deh sadar deh kieu deh aduh ngarek kacak kieu hate meureun nasib aing teh. Gerentes sate dewa leweh bari harita ngagejeng mundur nyingkahan panarajang nanggraeni. Dewa leweh gancang dorongkeun dua dampal leungeunna wus aya haseup warna coklat anu pagulung-gulung nyampe ka arah anggraeni. Haseup racun ieu mah yeuh. Anggraeni gentak ngagejleng ka tukang bari nutup jalan napasna. Sanggeus rada jauh, dua leungeunna digentakeun ka hareup wus kelebug dua gelombang angin kaluar tina dampal leungeun jawara pedang Dewi. Langsung bae ngalinih kana haseup coklat tepi ka peurain eueuh nu nyesa. Tapi sanggeusna haseup coklat peurai, dewa leweh teh geus teu katempo deui aya di eta patempatan. Sigana bae manehna langsung kabur sanggeus ngaleupaskeun haseup coklat anu ngahalangan kana panenjo lawana. Kurang ajar. Tadi-tadi di tarajang bae ku aing teh ku geni salju. Dasar aki-aki leutik burih ngalawan awewe tepi ka mangpret kitu. Ceuk Anggraeni bari ngeupeulkeun leungeunna. Anggraeni rek ngablesat ngudag tapi kaburu ka dengge Eka Wiranyarita. Kenwenyi, nu penting mah tukang hianatna yeuh geus kacerek. Hayu ah urang mulang meninggi ka karaton. Ceuk Eka Wira ngupahan Anggraeni anu katempo keuheul jeung kesel sabab batur mah bisa ngarubuhkeun lawan-lawana. Sedengkeun manehna mah ditinggalkeun mabur ku lawana. Eka Wira ngadeukeutan Kuntet Cakil. Awios Raden, keun ku kuring bae dipanggulna eta jalma mah. Cek Wiratama. Wira langsung notok ke lakun Tet Cakil sabab bisi pulih di tengah jalan. Sanggeus dipastikeun yen Kuntet Cakil teh teu walakaya. Raga yang bae awak anu genut bayu hiu teh dipanggul ku Wiratama bangun hampangeunakeur. Atuh saterusna mah tiluana tingkolebat lumpat indit ninggalkeun eta patempatan. Tenden heula lalampahan Eka Wira Anggraeni jeung Wiratama anu geus hasil bisa nyerek Kuntet Cakil. Ayeuna mah urang nyaritakeun di puncrut Gunung Puyuh. Angin nebak ngahiliwir, waya gendang daunan ting arulang kawas anu ngagupayan. Manuk-manuk masih recet di sarada. Baringi priskeun jangjangna sabab poe teh can pati beurang. Masih karak wanci haneut moyan. Di imah kayu milikna Ki Raja Nujum. Aya tilu urang aki-aki anu keur sila ngariung kawas anu keur badami.
Reksa walang inaan naon ujum, tapi ke anjing ngeganggu tetap wakau latih. Emangnya ayah halanu kacida penting nak? Cekaki-aki anu bukna panjang bodas awut-awutan. Pangawakanana pendek leutik bajuna bodas dekil, calanana hideung sarua geus dekil. Gie, kemunding saksana. Ampura, lamun kula ngaganggu kana terapa anjeun. Tapi kakaula ngirim surat ke Pasir Bangke. Kaula tengah aja ngangkir ke anjeun sobat duaan ku sabab aya hal anu genting ieu teh. Cek aki-aki di jubah hejo anu dina sirahna aya parupuyan anu ngeluntkeun haseup bau menyan. Eta aki-aki taya lian kira januju. Anjeun duaan cang tunang pernah ngadenge lamun nuwangkon kerajaan Pajajaran teh keur harengheng keur genjreng ku alatan ayana kerajaan anyar anu nyieun nagara di jero nagara ngadegen kerajaan di jero kerajaan Pajajaran. Nyeta kerajaan Candrapura. Eka kerajaan anyar teh ngabaruntak ka Pajajaran. Malah maha yang ngawasa ka Pajajaran. Bala katempung atuh. Yang hubungannya dua kerajaan anu mumusuhan jeng kami dua anu jum. Ceki mending saksana kalah nyakakak seri. Panona anu sipit begitu katempo we. Kekuatan Candrapura teh tambah dia tambah hebat. Pajajaran sigana bae bakal kawalahan bikin ngalawana. Sabab geus dua kali ngagempur ge Pajajaran teh gagal. Malah mah tumpur di tengah jalan. Jadi kula tengah aja umajak ka sobat tuaan pikeun mantuan Pajajaran. Aduh, aya hungkul, aya wae. Tambah dingambung atuh nujum. Bala katimbrang ieu mah komo. Ceuki mending saksana kalah beuki ngagagak seuri. Kinujum apa nan apa lamun kuring jeung kimuning saksana teh jalma urang Banten. Sedengkeun Banten teh mumusuhan jeung Pajajaran. Kiwari kinujum kena-kena ngahaja ngajak kami duaan bikin mantuan musuh Banten. Asa pamohalan asa nak mah bikin kami duaan kudu mantuan musuh Banten. Cek aki-aki anu panona tileng bajuna kulau dikongkoyang kusarung. Dina cangkengna meulit kecerik warna bodas. Ya aki-aki anu ngaranna Manik Arya Pala alias si kecerik sakti. Tangtosna para penggemar dongeng Sanjaya, para mancomania sadaya mah apalnya ka Ki Manik Arya Pala sareng Ki Muning Saksana. Lalakon Ki Muning Saksana sareng Ki Manik Arya Pala alias si kecerik sakti tiasa di Bandungan dina dongeng anu judulna Jawara Gunung Galunggung sareng Jawara Pedang Dewa.
anu parantos tamat di pedarnya di tepas Sunda kantun dipilihan we dina playlist atanapi dina video. Keur kitu ngadadak aya bau hangru jeung bau hangseur anu nyalebrang disusul ku suara seuri anu nyekikik. Atuh kabehan ngagebeg tuluy ngalieuk ka arah panto. Ieu mah bau nasi gambir si kasobelan si nini kacamun ieu mah tukang jail. Aduh. Anjeun ngorang ngigambir oge nujum. Ceki munding saksana anu apal kana bau samodel kitu panonang ngareret ka Kiraja Nujum. Kiraja Nujum unggeuk lalaunan. Aya bayangan bodas anu harita ngolebat datang ka hareupeun panto imah. Wangiakeun ye kula cuat-cuat sakabeh. Dini panggelisnya di kolong jagat. Aduh, berakas adut ya. Maka jing panggelisnya sekolong jagat, sekolong jambatan meren. Ganjang asu pula ciciri hilan wae kawas kunti kerubeger ya. Ceki mending saksana. Oh, geuning aya nu ngawasa pasir bangke di dieu. Itu deui aya tukang ngalalauk. Aya pamayang. Kuaha, dulur. Calageur baya kabehan. Manila wasila wasya kekalak papangih deui urang-urang teh. Cek nini-nini anu kakarak datang eta nini-nini teh make jubah bodas anu geus kucel jeung dekil. Aya sababaraha tambalan dina jubahna. Bukna nu panjang teh digelungkeun ka luhur geus bodas kabeh. Gelungan bukna make kone tina sumpit wajah bodas anu diselapkeun kana gelungan bukna. Bagean ngegambir. Mangga-mangga calik. Cek Kiraja Nujum ngabagiakeun ka sinini anu anu tayalian ngegambir. Nyi Gambir pernah muncul dina lalakon Jawara Gunung Galunggungnya sawaktu harita teh Udayana murid padepokan Ujung Kulon keur diheureuykeun ku Ki Munding Saksana di Pasir Bangke. Nyi Gambir atuh gancang asup ka jero imah tuluy sila di sagigireun Ki Munding Saksana. Aing euy ari asa we gal. Aing mah gambir ilahing teu rada rapih euy. Teu wagreuwig teuing kawas kunti. Sigana keur weger mindu. Mindonya ilahing teh. Ceuki mending saksana. Apanan rek ngahadiran liungan atuh. Satapan dek panggih urut ka Bogo. Cek Nyi Gambir bari ngeletan ka Ki Munding Saksana tuluy ngiceupan ku sabelah panon. Ulah sok nyawit-nyawit anu geus liwat Gambir. Sanajan anjeun ayeuna rapih ge, anjakal anjeun teh masih bau hangseur. Masih cara dek kecewa kan jenda. Ulah sakit tu.
Ulah sok ngahinis, ye. Gening bae lama anjeun teh mani ngahekok we di tempat kuring. Mani kapeng peongan ku kuring harita mah anjeun teh saksana. Ulah sok miceun, ye. Ya wedah we, aduh. Ngaran jeung wedal kula di puasaan ku anjeun harita mah. Gasa dukun pelet anjeun mah gambir. Dikaop nempo nu kasep langsung we dikemat. Harita kadenge Ki Raja Nujum dedehem Nyi Gambir jeung Ki Muning Saksana langsung ngalieuk ka arah Ki Raja Nujum. Sabenerna aya naon ieu teh Ki Raja Nujum? Tapi kakuring teh diondang ka Gunung Puyuh. Tanya Nyi Gambir bari neuteup ka pribumi nyaeta Ki Raja Nujum. Samemeh Ki Raja Nujum ngabikeun ngawalon, Ki Muning Saksana kaburu nyarita. Ki Raja Nujum daya ngajak urang kabehan pikeun mantuan kerajaan Pajajaran. Anu cenah marek perang ngalawan kerajaan Candrapura. Har, disaprak iraha yang jadi tokoh silat keraton Pajajaran Ki Nujum. Memang kau lagi pernah ngadenge anjin teh pernah ngendong segala di ditu di karaton. Dibayar sabaraha tuh ye bikin ngajakan kami milu perang melaan Pajajaran segala rupa. Cek Nyi Gambir bari katempo tarang nakerung. Paroman Raja Nujum rada ngaruk rubah ngariuk rubah. Tapi tuluy Ki Raja Nujum teh katempo tenang deui cara biasa. Kuliah teu jadi tokoh karaton Pajajaran. Kuliah oge teu boga kadudukan naon di karaton Pajajaran teh. Kaula teu dibayar pikeun ngumpulkeun sobat sakabeh. Walah mah urang karaton Pajajaran ge saurang ge eueuh anu nyaho jeung apalin kana ieu riungan ka asup rajana nyaeta Prabu Sedah. Hor, tuluy, tujuan anjeun teh naon atuh ngumpulkeun kami sareng ngajak ka kami mantuan Pajajaran? Ari urang Pajajaranna teu nitah sarta teu menta mah. Cek Manik Arya Pala panon tilengna. Kaditu kadieu hayang lempeng neuteup ka Ki Raja Nujum tapi hese. Dina kayan kitu, corelat sle aya saurang awewe tengah tuwuh datang ka hareupeun panto imah Ki Raja Nujum. Teu keketrok deui eta awewe tengah tuwuh anu di samping jangkung make kabaya bodas teh. Langsung bae asup. Leungeun kencana ngelek bobokoh sedengkeun leungeun katuhunanya kelan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh kalarasan ya kalarasan. Eleh kasepuhan nuju ngarariung nuju hempak merbayaksa. Sok mangga atuh. Ulah ngangin wae ari ruang riung teh tabari. Ye naruang awug raos geura amis. Kareueut cocok kangge aki-aki sareng nini-nini anu arompong mah. Dede pohara. Sok mangga. Dianjuk ge kenging ibi mah. Pohara pamiarsa ku norojo mabisar witi atuh urang ecagen heula dongengna. Sakitu heula lalakon kiamat di Pajajaran bagian anu katilupuluh dalam. Sakitu heula panginten dongengna nya para mancomania salam dunya di mana wae ayana.
Mugia tiasa jantan panglipur kalbu, pangbeberah kana mana, pangepes kana hate, ngebang balerkeun ka capek, ka sedih, ka sononya. Bari ngadaweung, bari ngahunjar lamar dina samak atanapi maneko dina samak mayunan hape. Bari ngaleut bajigur bandrek atanapi cikopi nanya naon wae anu di anu aya anu jelas mah. Anu dipikaresep ki ari nu juta aya mah nya, nu aya nu nyanding. Pamirsa sadayana, sakitu heula panginten dongengna aki bade maosan heula para mitra anu parantos komen, anu parantos hadir wilih aya patarosana tanapi aya salam-salam nanu kada didugikeun nya. Aya Kang Agus Sudrajat, hapunten langki komen ki kaperangan nuju aya kasibukan ieu teh tah ari ngadangukeun matara absen waluya dongeng Sunda waluya akina. Amin amin. Sumun ieu bisa rugi ti jejerewetan sauna Kang Agus na ka mana ieu langganan awug. Ambu Herti Yuniarti Hanupiski sumun sami-sami. Kabolosan sa episode ieu teh janten we di maraton. Wilujeng ki sumun, mangga wilujeng wengi. Wilujeng leleson Ambu. Rasna ya Ambu Encun. Alhamdulillah aki dongeng de jurusna ararane sareng namina oge sararae pisan komo namina istri nama sauna ulah jempol lope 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 ecengnya urab eceng atuh nuhun upami katampi mah Ambu nya mugi tiasa kahibur wilujeng wengi wilujeng leleson kitu oge kanggo Kang Yana Suryana Cibaduyut. Hatur nuhun ki sarehat sakulawargi. Amin. Hatur nuhun Kang Yana. Kang Anjar Wibawa kita jatah tatah cenah jurus pamungkas aki jol deui tukang awug cekang ipainya deh. Kang Tata Sumitra alias Watasik. Hatur nuhun jempol na ngejajar ya jempol sahwa ya jempol tatangi sakulawargi pangintennya isyur. Kang Asep Suherman ti Bekasi hadir manco hatur nuhun mugi aki aya dina kawilujengan sinareng kawulyan salam baktos waluya amin ya rabbal alamin amin hatur nuhun. Si Konti Panjang nganjang karanda wek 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 wah sigana tukang nganjang ye nya. Aduh. Teh Nji di Mandalawangi Pandeglang Banten hatur nuhun hadir tas jarangan akinya deh ieu. Mancomania Pandeglang ya. Teteh Esther Adelit Satyanga Bandungan oge hatur nuhun Kang Padilah Muhammad. Aki ngiring manco deui ki omah ngamang-ngamang hatur nuhun parantos manco deui. Nitip nyaki si gelis mencrang eta salapan biru aduh pokona mah ki mohon-mohon ge dititip kumaha ya titip salam. Langsung wae atuh ngawea kana nomorna 08111888121/5. Cobian geura. Nyambung ka bisa ruwiti. Aya Kang Usu Distira anu ti palihan dago teh selalu mancoki sumun hatur nuhun urang dago aduh mugi awe nya panjang yuswa urang sadaya tiasa teras saserengan di udara satrasna aya Kang Komarde ya ieu jawara Gunung Puyuh ya assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes mugi aki oge mancomania daramang memang lereski ancurna hiji organisasi sanes ku awona hiji pamimpin atana pikiran kerja kerasna anak buah. Tapi salah sawiosna ya pengkhianat anunya muni dina jero organisasi. Duh ki abdi ayana nuju siap-siap. Megat selapan biru margi badai ka Gunung Puyuh Geningan. Dasar tos jodohnya nyamperken ka Sumedang. Awas selapan biru di pegatan bahaya. Parebut selapan biru geningnya. Seur pensna nya penggemar na selapan biru teh gening. Nah kumaha ya teh. Sanjaya nama cuek wae nya. Certing nu geulis Kang Herman Kian Santang hadir nyimak Teteh Nuraini Silpina Dewi di Denpasar Bali hadir masih setia manco di channel Tapas Sunda Mugia kisah kula warga ya dina kepanang tayungan Allah Ta'ala sehat walafiat salamina amin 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 ya robbal alamin hatur nuhun pirangana kitu oge Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur rampes mugia kisah kula warga ya dina kawilujengan sehat walafiat diseurkeun rezekina nu halal sareng barokah waluya dongeng Sunda waluya kisunda waluya waluya waluya. Hatur nuhun pidoan sadayana katampi pisan sareng karaos pisan ku aki oge. Aki icalan lumayan ngeureuyeuh nya ai ereman ngadongeng naseur didongakeun mah ngeureuyeuh tiasa. Nambihan pelanggan boh hiji 2 3 4 5 6 700. Seueur we nya. Kang Gusnara Kang Gusnagiri Gapura sampurasun Gusnagiri alias Arjuna Ireng Teati Bungur Sari Purwakarta ki.
Manco mania tras, manco terus. Atur nuhun, Kang Gusnagiri Gapura ti Palihan Bungur Sari Purwakarta. Satresna ya den jalu hadir ki ti Palihan Pandeglang Sumun. Terima Rahmawati oge hadir Kang datang sumantri ti Palihan Pelabuhan Ratu anu ngawasa Laut Kidul ya. Mugi aki sehat tras, digambilkeun aki rizki nasa kulawargi, sareng milikna amin. Prabu Arjuna mantap ki Wiratama, pokona jawara kala luarnya. Kang Tajudin pijit mantul ki jawara Gunung Salak eta tatandang mah musuh nu jarahat pasti beak da kabeh. Hatur nuhun aki mantap betul. Wah, iya Kang Tajudin pijit ieu bobotoh Wiratama. Hebat pokona nya Kang Agus Somandri meneko ki sor kopina tegep Kang Agus mangga. Wilujeng Bandungan. Teteh Lina Imut Bandung selalu mancoki. Hatur nuhun Kang Hendi Rustani oge. Ayeuna nganjrek di Jepara Jawa Tengah ki aduh ngiring manco deh ah. Sehat selawasna ki dan keluarga. Waluya dongeng Sunda, waluya tepas Sunda. Horas sampai horas satu nuhun. Wilujeng wilujeng mancen tugas. Punten rada ieu ya. Mancen tugas di Jepara nya hatur nuhun. Mohon. Aduh jadi orang Jawa Tengah. Jawa Timur nya Jepara kita. Tein dan Ramadhani nerasikan aja kisumun teteh tami malihau kisan jaya atas medar di hatu nun tipalihan ciamisna manco mani atas ikmalaya te kenat-kenat bari ngopi bari manco Kang Setia Budi tena Kang Setia Budi tanya teteh Yulina Belia oge manco mani ati tasik malaya Kang Nugraha Bewok oge di manco mani serang ya hatu nuhun amin turun pido anak Kang Unda Kapanyawangan, oke amin, amin ya robbal alamin. Kang Dani Sujata, waalaikumsalam, amin ya robbal alamin. Teh Wiwin Wiwin, oke hatur nuhun. Sami-sami teh, di Subang Taiwan teh manco teras. Hatur nuhun, Ayah Ambu Kartini Entin manco ti buah batu Bandung teh. Hatur nuhun. Kang Asep Sepulo, manco mania ti PR Cimahi teras Kang Topik Abadi di Kircon saminya ti Bandung. Amin, mugia salehat sadayana sauna, amin. Ayah Carga di Karawang, Dras Kang Ade Sukarna Cicadas Bandung, Kang Bahagus Setiawan, Cijati Hanap Siap, Hatia Manco Ibi, Sarwiti, aduh, rarausan anu sasih pengker perantos dilunasan, dak. Punten nyabi, sok telat mayarna, namung pasti dilunasan. Cina, hali ya dong yang sunda, walu ya. Satrasna ya Mama Andri, Mama Ani, Mama Andri Karawang. Alhamdulillah, Dubai Manco Kihatu Nuhun. Jawara kurudung berem. Teh Yuliani oge hatur nuhun pantas manco tras Kang Warsa Sutisna oge ti soreangna Kang Rahmat Hidayat oge nya. Cing sehat tras akin amin. Satrasna ya ti Cianjur manco mania Cianjurna Kang De Suwardi ngiring manco deui ki wilujeng wengi wilujeng wengi wilujeng wengi. Hatur nuhun aya Teteh Hanita Parel. Teteh Hanita Parel baktos Kang Agus Boris Boris oge hatur nuhun. Kang Wawan Setiawan oge di Dubai nanya makin seru ki makin ramai dongeng hatur nuhun ki wilujeng wengi amin mangga Kang Entobli manco mania Pasuruan ras hadir Kang Wartono Sanukri oge ti Riauna mugi akina di paparinan berkah selamat dunia akhirat amin amin ya robbal alamin Kang Ato Spesial hatur nuhun jajaran jempolna Kang Ode Mulyono anu ti Palihan Cimahi teh wilujeng wengi saya sadayana manco mania saurna Kang Anang Brahma waalaikumsalam mung doa sareng doa ki ti abdi mah mugi aki sakulawargi di paparinan sehat lahir batin prung jati nangor manco salawasna amin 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 cekap ku doa oge cekap alhamdulillah masih aya anu ngadoakeun aki tulus ikhlas dugi ka jag-jag deui nya tos ngagoler ge ku doa eta teh salian ti syariatnya. Waalaikumsalam ti Kang Paridemit Pah mancomania waluya waluya waluya. Teteh Rokayah, Teteh Lahat Man 143 alhamdulillah Cianjur Mekas selalu hadir mancok ya atur nuhun pisan lope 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 lope. Aduh seur ecengna. Atur nuhun sami-sami urang urab ecengna nya teteh. Kang Muhammad Dadi alhamdulillah ngiring ngarojong kana budaya Sunda diantawisna ngarojong kana dongeng Sunda anu digarap ku aki. Atur nuhun pisan Kang Muhammad Dadi. Kang Rasulin Jet-Jet di Pamarayana dir selalu Kang Hasan Abdul tos dongkap dia ngiring manco mangga hatur nuhun. Satrasna anu panungtung aya Kang Maman Sibalagadona ti Kuningan anapun Ciremai teh jawara Gunung Ciremai hadir ngiringan manco ngajemprak bering ngopai hatur nuhun mangga.
Panginten sakitu heula anu tiasa kapihaturnya. Akin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hancak.